Jadi virus teh ayeuna teh geus boga incu. Nya. Tina alpha, delta, omikron, san omikron. Aya insuna. Jadi aranakan alhamdulillah. Ya. Jadi teu mubajir 2 tahun maju ka 3 tahun teh geus boga incu. Tapi bukan apa-apa ya, kita juga jujur Bapak Ibu, kita juga tidak tahu sebetulnya model kumaha bentukna. Tapi jalminya jo aya anu keuna. Malahan kamari mah alhamdulillah Bu ya, kita juga tidak pernah mengetahui bagaimana, tetapi Allah masih memberikan usia kepada kita. Tuan sim kuring nerangkeun di mana-mana 4 bulan kamari mah cing galeutuk jelema marah rawat. Ngagalol ya jelema. Ayeuna mah alhamdulillah ya. Dan kita sudah kelihatan. Nah, suasana seperti ini sebetulnya jangan diganggu lagi. Kenapa? Karena ini membuat antibodi orang itu semakin baik ini. Sok geura ibu bapak ngariung kieu lalawar ada sehat atuh ieu teh. Kayak geura carek deui ulah ruang riung, da kajol langsung we. Maligren. Nya asam urat nararaengkeun da caricing di imah tuh. Caricing di imah najol langsung we asam urat, darah tinggi, tinggali pamajikan teh nang karang we jeung kareng. Ya karena apa? Karena emang tidak ada apa, kita udah nikmat begitu. Saya menyebutnya ini kenikmatan yang luar biasa, kenikmatan yang luar biasa. Dan saya berharap kepada para pemangku dari manapun itu, baik itu dari tingkat RT sampai ke atas, mudah-mudahan mending urang ngadoa we ka Allahnya cing normal sakitu lah daripada haben disingsieunan wae. Da urang teh atuh da maot pasti gitu nya. Dawuh penyakit ge ari maot mah pasti gitu kan ya. Makanya kita berharap begitu aja Pak. Sok ibu bapak nu hadir di dia mudah-mudahan ayo diijabah doana ka Allah. Insya Allah lah. Dan saya yakin itu. Dan kita berharap bahwa ternyata kita normal kembali. Walaupun di beberapa tempat sudah ada yang sekolah ditutup kembali. Barudak teh kerek papangih jeung guru. Geus ulah papangih deui. Ari jeung tukang sosis menang papangih. Ari jeung tukang cilok menang gitu. Jeung tukang balon babari meunang, ari jeung guru ulah. Nah, Ibu Bapak, ini saja prolog dari saya. Jadi, apa Ustadz tujuannya prolog ini? Tujuannya adalah untuk supaya kita lebih tenang. Bulan Ramadan kita lebih happy. Bulan Ramadan kita lebih nyaman. Dan bulan Ramadan kita betul-betul diberikan oleh Allah sebuah kesehatan lahir dan batin. Ya. Dan ini harus jadi harapan kita semuanya. Dan mudah-mudahan ibu-ibu dan bapak-bapak, kalau tidak ada halangan, saya juga di bulan Ramadan ada tayang di salah satu televisi nasional. Ya, sudah ada booking dari sekarang, tapi mudah-mudahan ini ada ridho Allah. Jadi kalaupun tidak bertemu di tatap muka, nanti ada juga. Dan insya Allah mudah-mudahan ini. Ibu bapak, kita akan menerangkan anu disebut hirup teh ayat tilu. Nya, hirup teh ayat tilu. Nuka hiji cicing, nuka dua nyaring, nuka tilu manehna dzikir. Jadi cicing, nyaring, eling. Pokoknya mah tungtungna eling. Hidup itu 3, 1 cicing, diam. Bagi siapa? Tumbuh-tumbuhan. Ya. Wallahu palikul hubbi wal najah, kata Allah dalam Al-Quran. Allah menciptakan tumbuh-tumbuhan ini Pak, caricing tinggal tara ayah sugan tatangkala lulumpatan nya can pernah bumi ningali, tapi hirup tatangkalan mah Pak, hirup ieu gitu tong dianggap enteng tingali ieu tadi nama ieu teh teu segede kieu, teu gede kieu, tapi begitu dia itu apa, dia diam tapi dia tumbuh, dia hidup. Kenapa? Karena walaupun dia diam, walaupun dia cicing hirup. Tah, hirup jalmi teh aya hiji, aya anu cicing, tapi hirup jalmi teh teu boga amal nanaon. Nya, bahasa Sunda mah menjedog. Teh hese tah bahasa Indonesia na ngajedog teh naon? Nah, beda jeung cicing, tapi nu ieu mah jadi tidak ada aktivitas apapun. Kehidupannya selalu dikungkung dengan apa? Dia diam tapi dia hidup. Tumbuhan tidak pernah saling berebut apapun. Tara aya Pak tatangkalan pasea. Sok aya katingali Bu pasea. Nya gigireunana tan buahna raweuy gitu kan nya. Buahna loba, nu gigireun ku sabab teu buahan tara jauh melotot. Ya.
Ya orang ya tak bu tumbuhan nggak pernah ada yang dia jauh marah. Nah sana mana masuk buahna nih loba sana. Ari abdi buahan tara santai we masing-masing. Kenapa? Karena dia hidup tanpa memikirkan temannya. Karena hidup dirinya cuma diam saja. Manusia juga ada pak. Ya anu cicing tidak peduli yang lain. Tapi emang hirup nage hirup we jalan batur maju tarang ngomen, batur teu maju tarang nulungan. Gitu we. Lamun aya tatangkalan gigireunana rek paeh da tara bu nu gigireunana jual nulungan. Nya sing cenah ku abdinya sing ngaran teu paeh maneh henteu. Kenapa? Karena tumbuhan dia hidup sekedar diam dan tidak ada perubahan kecuali dia hanya sekedar hidup. Itulah yang disebut dengan tumbuhan. Hirup ulah kawas bu, hirup pak ulah kawas tu tumbuhan, ulah kawas tangkal. Kudu aya pangaruhnya ge nyiuhan batur, tapi dirina teu bisa nulungan batur. Ya, nggak bisa seperti itu. Ya, ini yang pertama. Jadi dia hidup. Malahan lihat bu, kalau tumbuhan apa? Dia matinya karena apa? Kalau sudah tua, udah pak. Engke di non, lamun geus kolot kakara ditebang lalu dia mati. Begitu aja. Hirup jalmi kitu aya bu. Kitu we kolot tebang. Perubahan pisan sih teh hirup teh ngan sakitu we asal kitu we bu asal hirup nggak boleh seperti itu. Sok kudu wawuh jeung tatangga, aya nu gering kudu aya sensitif, aya jami ibadah dukung, kudu aya ulah kawas tatangkalan atuh ngiuhan sorangan, ngiuhan tapi ternyata dia tidak ada pengaruh apa-apa. Dia mati kalau ditebang, kalau tidak ditebang dia tidak akan mati. Itulah yang pertama. Kemudian yang kedua, ayat disebut nyaring. Nyaring naon? Sato. Awas bu, sato mahnya ge sare tapi nyaring sato. Tidak pernah ada binatang yang dia itu tibra tara aya sato tibra pak. Kawas urang nepikeun ka ngimpi moal aya sato mah. Walaupun dia tidur tapi tinggal singa cacap nyieuna teh kitu we. Nah, kalau binatang itu kalau dia tidur begini we ngagayem we eta. Sato mah da teu atuh pak keur sare we ngagayem matak di urang ge aya jelema ngagayem we eta tara sugan punya jempeina teh ngagayem we lamun teu keur ngadengekeun batur ngomong manehna ngomong. Sampai ada orang yang terus apa Allah kasih binatang sebagai apa? Allah kasih syahwat. Syahwat itu ada hanya untuk kebutuhan perutnya saja. Tah ieu we keur beuteungna hungkul ngagayem we hirupna teh bu kaditu kadieu teh eueuh waktu keur ngaji, eueuh waktu keur ibadah, ngan anu dipilarian teh gayemen we. Naon bedana jeung kitu sok? Ari bapak hirup teh ukur kitu hungkul salebar-lebar. Pak bu wartosan salaki bisi naon bisi ngudag-ngudag dunya keur gayemen hungkul tapi teu aya keur mikiran akal jeung hate. Sato mah aya mikiran hate kumaha bu? Moal aya mikiran aya coba ayeuna sato mikiran sakola moal aya sakola moal aya domba ningali anu disaragam sakola juga kabita naon sababna teu di baju ge domba mah jeung sapi teu kabeh beuteung eraeun. Ada orang yang sampai seperti itu. Mereka hidupnya seperti apa? Seperti binatang. Dia nyaring, hirupna nyaring 24 jam dipake pikeun neangan kumaha eusi peuteungna hirup asal kieu we. Padedet di dia tapi iya jeung iya kosong. Nah begitu, ini isi tapi ini kosong. Makanya Allah memisilkan dalam Al-Quran ada 7 binatang yang sifatnya persis ada di manusia. Tuh dina Quran aya anu jelema teh persis kosato hirupna 7 sato nage ku Allah ditaangkeun dina Al-Quran. Mudah-mudahan urang mah tong aya hiji-hiji acan nya daerah tuh urang siga sato ari sato teh siga urang ya da urang ge kudingan matak simkuring kantos nerangkeun nya ngobrol teh anjing jeung tukang doger monyet. Alhamdulillah ustaz cenah abdi mah gaduh monyet tilu balalager cenah unggal poe mere duit nu ieu 50 nu ieu 50 ieu 50 titah salat cenah ngaparkeun sajadah titah mawa payung cenah monyet ni bager cenah titah mawa bedil cenah mentaan duit tinggali monyet ari bapak boga budak gaduh cenah kumaha budak abdi mah cenah mentaan duit we cenah monyet mah merean duit cenah ka abdi titah salat gadon lumpat pun anak cenah titah di meuli minyak gadon ngabrebet ka mana we budak cenah
abdi sendiri pikir-pikir sok sing teh Pak mending ngurus monyet mending ngurus budak hanya cenah terang kieu mah abdi mending ngurus monyet we cenah kitu aya budak mah cenah lieur ngadon mentaan duit monyet pamerean duit kusim kuring ditaros kira-kira bapak lamun bapak jeung ibu gering ngagoler cing teh gering tidak bisa atau sakit kira-kira nu ngadoakeun budak atau monyet kira-kira monyet ngadoakeun moal moal banyak aya monyet nyegruk dina sujud cek monyet ya Allah Allahumma rabbana nasi moal aya tapi sabangor-bangorna jeung sajahat-jahatna budak ningali indung bapana gering mah aya gerentas dina hatena hayang ngadoakeun indung bapana sejahat-jahatnya orang melihat orang tuanya sakit dia tidak mungkin semua hatinya hitam aya we peluang pikeun ngadoa mata ibu tong lebar ngurus murang kali mah saur simkuring kieu punten ieu nya dangukeun ku sadayana setiap ucapan yang keluar dari bapak dan ibu untuk menasehati anak itu jadi zikir kepada Allah setiap apa yang kita pegang anak untuk melakukan kebaikan teh keur nuntun ka surga budak ku urang di Karawak leungeunna ayo bisa urang ngaji ayo urang salat lain cicing wae cenah ayo dituntun ku urang teh budak di ngadat di dinya tapi kade ngadatna budak urang nuntun jadi pahala engke dibukakeun pantos surga sampai nanti pada saat nanti anak kita meninggal dunia dan kita belum tahu anak kita itu soleh dan tidak tong salempang ibu ku bapak geus disiapkeun surga sabab urang geus ngadidik budak urang mata sim kuring nerangkeun kieu budak soleh teh aya 3 hiji aya nu soleh nalika urang aya keneh kerjaan neng keneh kuat keneh ningali nya Pak urang tiasa nuntun keneh budak saroleh aya nu kadua urang geus kolot geus teu apalna naon nya geus gular-goler di dinya budak kakara soleh ya Allah tapi cirama ieu hatena ningali budakna geuningan ya Allah abdi teh ngadoa teh sia-sia geuning budak abdi teh solehna teh geus kolot aya di budak soleh teh di mana indung bapana tos teu aya di alam dunya tos teu aya budak mah saroleh nu ieu jadi DKM nu ieu jadi pimpinan jamaah nu ieu jadi ahli pengajian ketua majelis taklim dan keur aya mah rudet budak teh loba masalah tapi begitu dia tidak ada orang tuanya itu bisa soleh urang ge buating ieu teh nya balalager teh geus areueuh kolot nya urang geus areueuh kolot kakala balager ayeuna da baheula mah ngadenge pengajian teh dah hoream ningali ustad ge meni asana teh jual asa ningali saha gitu malahan meninggali ustad teh jual ada sia aya ustad gegebegan mata kamari aya aki-aki begitu anjeun begitu di masjid aya kenceleng unggal kenceleng ngaliwat ka hareupeun aki-aki si aki-aki mah tara ngaluarkeun duit ngan seuri we sarenge aya kenceleng teh torojo isukna teh aya kenceleng di sarenge atuh puguh jamaah teh Pak kaget nah si abah unggal aya kenceleng teh na nyerenge ditaroskeun apa kenapa katanya setiap ada kenceleng yang lewat ke depan bapak selalu tersenyum dan tidak mengeluarkan uang jawaban kieu pancet nabi ge senyum itu sedekah jadi cenah abdi mah papeurieun teu boga duit atuh seuri-seuri hareupeun kenceleng kitu beda atuh ari nu sedekah teh senyum teh kalau di depan orang ari hareupeun kenceleng mah beda deui ieu mah unggal aya kenceleng seuri sok kabehanana lamun aya kenceleng sareuri jerona di naon jerona begitu kenceleng dibongkar teh cing sarerenge eueuh duitan nya da eta senyum itu sedekah lain kitu maksudna senyum itu sedekah kalau bertemu dengan orang bukan bertemu dengan kenceleng kabayang kusim kuring teh jumahan nya lamun kenceleng ngaliwat teu seuri teu seuri Bu baheud we kabayang eta kenceleng uyuhan kenceleng teu ngama ya tapi itu Bu gambarannya bagi kita jadi apa bedanya manusia itu di sana jadi ibu bapak tenang aja suatu saat nanti anak kita juga akan soleh pada saat mungkin ayeuna macan katingali boating katingalina di mana urang geus teu aya sampai Rasul datang ada orang yang ya Rasulullah saya ini katanya sudah beberapa kali saya berdoa kepada Allah tetapi saya belum juga dikasih keturunan apakah saya tidak akan ada yang melanjutkan amal soleh saya Nabi gampil ngajawabna saur Rasulullah ketika anda berusaha untuk menginginkan yang terbaik kepada Allah tiap doa nu eta teh boating sapahalaeun sarua jeung anjeun boga budak betul ya
da sadayana ge solusi bu hirup mah nya urang we anu bareura teu para ruku nya tah sim kuring hilak rek nerangkeun eta teh geuning anu nu gular-guler di masjid nu gede hutang ya jami nu gular-guler di jero masjid habeun we eta jam 8 isuk-isuk teh lain digawe ngadon ngagoler di masjid. Cek Nabi itu kunaon cenah hari anjeun. Ya Rasulullah, saya adalah orang yang golabtu ataupun dain. Aku ini orang yang terlilit hutang besar katanya. Cek Nabi teh, nah atuh sing teh gede hutang gular-goler di masjid. Lain salah, masjid mah lain. Ngan ieu mun gular-goler moal kabayar moal. Ya saya berharap mudah-mudahan ada orang yang dapat menolong saya. Cek Nabi moal anu apaleun anjeun boga hutang. Walaupun sebetulnya Bu, kalau orang nagih di dalam masjid emang setengahnya hutang lunas itu. Betul. Kenapa? Karena tidak boleh menagih hutang dalam masjid. Karena itu setengahnya lunas, Pak. Barang siapa yang dia menagih hutang di dalam masjid, maka setengahnya lunas. Jadi lamun ibu baga hutang 1 juta anu nagih di jero masjid tinggal 500.000. Laras gitu. Lamun 2 kali nagih lunas. 3 kali nagih itu nu boga hutang ka urang. Ya, jadi kitu we gampil. Pokona mah nu baroga hutang cing ngalayu di masjid. Tapi nu ngahutangkeun geus apa? Tara nagih di jero masjid di dagoan we kieu di luar. Naon sabar sieun lunas tuh, pinter-pinter. Buat apa Bu? Karena begitu, sama teorinya seperti orang mengumumkan kehilangan di masjid kan tidak boleh. Kan nggak boleh mengumumkan kehilangan di masjid. Ibu-ibu, bapak-bapak, manawi menakan kun bojo. Ieu tos obat dinten teu euih, nah ieu teh. Manawi cenah menakan ciri-cirina kitu saur Nabi moal kapanggih lamun diumumkeun di masjid. Tapi lamun barangna tos aya diumumkeun di masjid kayaknya. Eta bedana. Nu teu kengeng mah ngumumkeun anu ical, tapi lamun anu kaicalanana tos kapenat diumumkeun di masjid kengeng. Tah eta benten apa? Tuh kunya ku Rasul diajarkeun kitu. Siapa ini yang kehilangan HP ya, ini ada yang kehilangan anak ada di masjid menang eta mah da geus kapanggih lamun can kapanggih diumumkeun di masjid teh kayak gitu matak sok kusim kuning didoakeun anu barogah hutang cing laloba ka masjid ya matak lamun aya nu di masjid we di ngulukutek we di masjid teh urang teh jawab bisi dati loba hutang ulah wakak itu eta teh Bu bisi suudon jadi we anu teu boga hutang jadi tara kamarasid Pak. Nah begitu maksudnya adalah begitulah cara Allah ataupun cara Rasulullah mengajarkan kepada kita. Alhamdulillah ya ibu-ibu bapak-bapak ini kuncinya. Jadi senyum itu soda tapi payunan kenceleng mah naon? Ini sodaku hareupeun kenceleng mah. Da kenceleng ge apaleun atuh nu rek mere jeung henteu. Sok geura ibu, moal mere anu kenceleng dadeg-degan atuh. Alah sia kenceleng ngaliwat. Dikesakeun kenceleng teh ngahuleung hareupeun urang. Kieu we kenceleng teh daek init deh. Da urang teh rek ngageserkeun ge era da teu ngaluarkeun. Tuturna ngahuleung cek kenceleng teh rek moal. Ya, marokana kenceleng teh apaleun perasaan. Tah ibu hebat Allah mengatur seperti itu. Itulah manusia nyaring jelema mah. Makanya di Quran ada 6 atau ada 7 sifat binatang yang ini ada di manusia. Yang pertama adalah masalul kalbi, ada manusia seperti anjing. Quran surat Al-A'raf ayat 176. Pak, hari anjing kumaha? Lan ngelel mah jelema ngelel we aben. Sanes Bu, sanes ngelelna. Anjing itu dia akan taat dan nurut kepada orang yang ngasih makan dan minum walaupun orang itu jahat. Anjing mah Pak asal dibere ku urang rek saha jelemana moal ngalawan nurut we gitu. Kenapa? Ada orang yang dia tidak berpikir bahwa ini baik dan benar. Selama yang ngasihnya itu dia itu ataupun selama dia mengasih kepada saya, dia itu akan taat walaupun dia menyuruh kepada yang jahat. Hanya pokoknya mah asal bapak we saur bapak kitu-kitu mangga naon bagina sabab abdi teh hirup teh ku bapak. Ya, karena saya hidup oleh bapak oleh ibu. Saur ibu kan bae abdi dipiwarang naon ge naon sababna karena saya makan dan minum dari ibu. Makanya dalam Al-Qur'an anjing itu Anda kasih nasihat dan Anda tidak berikan nasihat yalhas dalika yalhas teh kieu ulal teh kieu maksudna mah abdi mah nurut kanu mere we.
nu teu merek mah moal sok ku bapak bisi teu percanten lamun aya jalma merek ka urang da urang teh kajasaan Pak atuh sakapeung bari salah ge ngomean bari ieu teh Bu salah ku urang teh diomean naon sababna bisi teu mere deui sok da kitu tah eta teh naon ceuk Nabi sifat nu kitu di surah Allah sapertos anjeun ulah-ulah kitu urang matak jeung nu beunghar wawuh kudu ngan kade bisi kajasaan engke teh urang teh ni berat sabab naon sabab kusim kuring sok katingali aya nu beunghar teh keur batur ari keur dulurna mah henteu sabab naon sabab dirina teu ngarasa bahwa lamun merek ka dulurna mah eta teh sedekah ari keur batur mah katingali bahwa manehna sok barang berek nah engke teh kitu jadi jami teh kajasaan ibu we atuh tingali nya aya nu merek sembako geura duit 20.000 5 tahun sekali pragerek milih ibu ini ya ada kegagalan dari saya nah insya Allah nanti saya akan maju sebagai ini ya nanti nggak perlu dipilih tapi saya akan ngasih kepada ibu eta dabu diperek ku eta ku calon merek teu gede aku prage sembako sabungkus jeung duit 50.000 dan nuhunanana alhamdulillah jazakumullah khairan katsira ya Bapak ku abdi didoakeun sing janten Bapak saya sok Bapak cing sukses merena ge 5 tahun sakali salaki mah unggal poe mere tara nya jeung eta mah yang dipoto segala Bapak dipoto dulu nya sareng abdi teh Bapak kan calon nya jebret dipoto punya dipoto da unggal poe salaki mere 100.000 tanda dipoto sok ibu pernah unggal Bapak lamun masih anda siko Pak foto heula jeung mama osok tara osok ibu nyebutkeun jazakumullahu khairan katsira Bapak cing sukses tara Pak ya aslina leres banyak tuh eta urang teh ulah dugikeun ka kitu itu mah 5 tahun sakali ieu mah unggal poe malahan sakal cakaleung talat saeutik ge meni langsung cenah hoyak ieu can we risiko tinggal ini Pak hidup ini jangan kita tergantung maka kusim kuring ditinggal aya jalmi nu beunghar ku sabab teu karasa beungharna ku sabab teu karasa nikmatna baik ku dirina ku orang lain ku Allah dicabut kalimatanana jebret sagala aya tapi anjeunna duitna loba teu bisa sagala tuang teu tinggal nuang ieu geus ulah nuang ieu geus ulah nuang ieu geus ulah duitna loba matak hebat ada peribahasa jalmi beunghar sagala ulah ngadahar jalma miskin teu boga duit sagala digayem naon sababna da nu miskin mah lapar wae nya nu miskin mah ngan lapar jeung lapar we sakapeung tong boro-boro manggihan dahareun ningali urutna wae nu miskin mah didahar we kenapa itulah matak Pak tong kabita ku jelema nu beunghar tapi geus sagala ulah tih tingali jelema nu teu bogana naon tapi sagala asup sakali deui sok wawuh jeung nu beunghar tapi ulah kajasaan di mana merek sok wawuh jeung anu luhur tapi ulah kajasaan di mana merek sabab engke anjeun bakal ngejet dina dakwah ngejet itu moal bisa matakeun jebret we naon da teu katalian naon sim kuring mah bagja penak jeung jamaah kieu Pak sabab teu katalian nya naon sababna da tara marere sok lamun marere mah da sim kuring ge katalian ieu mah jadi tara marere unggal minggu papangi geus Pak kitu we atuh enteng nah ustaz asa bebas jeung jamaah teh nya da tara marere mantak bebas we sim kuring mah nya aya ibu-ibu unggal minggu hayang dipoto tapi tara mere duit nah diposting manehna teh dina FB kabeh asal diatur aya sim kuringna ngaulang we ieu saha sim teh begitu eta wanaon Pak ngarah tong serius teuing atuh na Bu atuh ya begitu inilah Bu hebatnya manusia ya alhamdulillah ini yang dengar acara ini di Risalah TV dan dimanapun saya sampaikan ya mudah-mudahan karena saya minta doanya lagi membereskan pesantren holistik lagi pembangunan sekarang ya alhamdulillah mudah-mudahan cepat selesai ini karena saya tidak dapat bikin proposal nyari tawe kieu ka jamaah anunya sok ya si kawit nama sim kuring teh Bu teh nyalira we kadeudakeun rada lumayan karena
ingin cepat beres untuk bulan Ramadan, ibu-ibu bisa nginep, bapak-bapak bisa nginep di pesantren saya untuk nginep nanti. Siapa yang mau nginep 1 hari 1 malam, 2 hari 2 malam, itu silahkan ya. Dan tempat-tempatnya sudah disetting untuk apa? Untuk ketenangan, untuk kebahagiaan. Nanti pesantren saya nanti insya Allah di daerah Pacet, Wanir, Maruyung kayak itu. Ingin cepat beres Bu, doain ya. Karena jujur saya tidak punya sesuatu kecuali doa dari semuanya. Bagi yang kelebihan uang, bisi loba duit, ibu bingung rek kamanakeun, sok ka ustad ucukeun. Nya da teu nanaon atuh Bu ustad ge. Wayahna we da salama sababaraha tahun ngaji can pernah menta. Atuh ayeuna mah wajar we nyarita teh jeung ieu mah lain keur sorangan. Namun sabablah ke pesantren lamun Ramadan beres insyaallah kita akan bikin kelas buat anak-anak bulan Ramadan. Dan untuk ibu-ibu juga bapak-bapak nanti kita adakan buka bersama dan sahur bersama ngendong di situ. Oh nikmat sekali Pak, kita ajarkan seperti sok ibu simkurin. Saya juga ada kwitansi wakafnya, satu kwitansi cuma 100.000. Kalau tidak silahkan di rekening juga ada di sini. Mudah-mudahan ini kalau udah beres insya Allah saya umumkan kembali kepada jamaah. Dan nanti yang hadir dan ingin pesantren tidak dipungut biaya. Tidak. Makan, minum, renang misalnya dipijat, tidak. Kenapa? Karena nanti cuman infak saja. Ada ditarif mah mahal, infak mah bebas sabaraha we. Bisa habis kamari ge aya anu ti mana simkuring Pak Ustad habis negaduh 50.000 tapi nyanak muda kabehanana kadi mangga sok terang. Ini maksudnya ini mangga we tenana. Dan saya bahagia sudah dipakai acara-acara oleh siapapun. Silahkan sekarang sudah lagi direnovasi dan insya Allah ibu bapak yang ada kelebihan rezeki saya silahkan. Berarti kalau yang hari ini dapat bersedekah silahkan saya doakan digantian ku Allah 700 kali lipat. Kedah mesihan motor jadi ampadsa moal ya pokoknya mah ibu yakin dan nanti ibu bapak akan jadi catatan hidup kita di yaumul kiamah bahwa saya pernah menyimpan jariah di pesantren holistik yang ada di kampung Maruyung itu ya. Jadi ayat catatan jariah ya insya Allah. Di samping nanti pembangunan yang lain silakan itu dukung oleh kita. Sabab naon simkuring sok ngadugikeun di mana wae. Jelema loba sedekah mah beunghar hirupna sakitu. Nya beunghar hirupna. Matak loba sedekah teh eta teh beunghar. Kade mulih ti dieu ulah jauh nyerengi hareupeun usah lucu. Nah ibu seserian kan ibu teh tersenyum itu sedekah. Hareupeun simkuring jauh seserian. Nah Ustad abdi mah teu gaduh artos mun tiasa senyum. Nah itu saya kira ya. Ini saya umumkan di tengah-tengah supaya nanti akan gambaran. Nanti kalau punya anak, punya saudara, tuh katanya, ya, insya Allah. Kemudian yang kedua, ada manusia yang karakternya seperti binatang. Yang kedua adalah kal an'am. Al-Quran menyebutkan surat Al-A'raf 179. Kata Allah dalam Al-Quran, lahum qulubun la yafqahuna biha walahum a'yunun la yubsiruna biha walahum adanun la yasma'una biha bal ulaika kal an'am. Mereka seperti binatang ternak. Kumaha binatang ternak? Tamuh teu puguh, badag dipencit we. Nu kieu mah Bu jelema teh awakna bararada lalintuh tapi ukur pencit. Karena bogana naon ya da satu anu al-an'am gitu we. Lamun badag hargana mahal, lamun begang hargana murah. Tingali meuli sapi jeung domba kan katingali nu ieu 27 juta sabab naon badag awakna, nu ieu 17 juta da begang awakna. Kenapa? Karena itu al-an'am adalah orang terus dia apa Bu, terus we urang teh ngomean awak teu kauk awak aya panyakit geuwah dipikeun ka riweuh lamun teu papanggih jeung ubat. Matak aya jelema unggal poe haban nyakuan obat teh di nepikeun mun ieu badak naon nyanak naon Pak lanong Ustaz lanong naon sagala we Ustaz sagala naon itu sagala we abdi Ustaz darah tinggi asam urat kolesterol
roromeheun kutil aya kabehanana eta jalmi bukan salah Bu, tetapi dia hanya mempercantik dirinya tetapi tidak mempercantik amalnya. Kata Allah ulaika kal an'am, itu adalah seperti binatang ternak. Ibu tinggal lamun lebet supermarket panglobana ubar naon lan lanong naon lanong Pak ngajeng-jeng teh naon di supermarket seuseurna mah naon tah keur ngomean awak kumpul tara aya sugan dina etalase obat salat obat medit ya tapi dina etalase ngaberebek ti mimiti obat rambut dugikeun ka dampal sampean aya sadayana jeung panglobana di tempat-tempat toko teh lolobana obat awewe saga aya batu lalaki mah tarak musim kudu ditingali paling minyak rambut gitu kan nya awewe mah ti mimiti ieu nepikeun ka ieu aya ubahna sadayana keun ka wae teh aduh ya Allah jadi ketingali musim kuring di toko da keur eusi peuji teh hungkul jeung awak teu aya sugan aya atuh sugannya kedik di dieu teh siapa yang sholat masuk surga dan teu aya tulisan tapi dina ya Anda jujur akan makmur ngarah ulah mau kadinya we. Kenapa? Manusia ada yang terus memperbaiki badannya tapi dia tidak bermanfaat. Kayak begitu beres maut teh golerkeun nepikeun ka jalmi teh rek nyolatan wae berat sabab tara katingali amal. Punten ibu bapak da meunang sok awak mah badan ngan ulah nepikeun ka tamuh teu aya manfaatna. Bapak ge sami sok ibu sarana ngarasa rehat teu nanaon da teu dilarang daripada ngulugut wae teu nanaon. Saya kemarin ada yang Ustaz boleh nggak ibu-ibu senam sok we asal ulah ngerakeun we ulah senam ngerakeun nu ningali manya atuh 7 hiji di lekmong nini 7 hiji di lekmong da boro-boro jelema atuh doma we hoream ningali tah urang nu penting mana sehat di imah ge bisa nya acelang-acelengan tah eta Pak. Jadi sekali deui ulaika kal an'am bal hum adol jelema aya nu leuwih ti sato. Kenapa? Karena dia hidupnya hanya untuk menghiasi tubuhnya saja. Tubuhnya saja. Kartos ayeuna. Sok. Hiji we, malami-lami ting, Pak. Ulah heula ting ngaji mah. Tinggal di dieu aya jong. Alah sia ieu aya naon nya? Gubat urang teh ka dokter kulit. Dok ya abdi kunaon cenah ieu cing parentul. Lain naon ibu. Ibu teh berarti geus kolot. Oh berarti ieu teh naon kokolotdeun. Nah, dia teh langsung ngahiung ceuli teh, langsung ka THT. Dok abdi cenah ngahiung wae. Atuh kunaon ibu? Duh kasna ieu teh abdi teh alim ngahiung wae. Cek dokter teh keun bae ibu. Berarti ibu teh loba dedengean. Jadi ku Allah teh ngahaja cenah ngahariung ngarah loba teh kadenge. Beres. Nya ka dieu ibu teh sumping deui. Wah, unggal dokter spesialis didatangan. Tapi nalika urang lalai ibadah can pernah didatangan, can pernah mayun ka Allah. Urang di mana medit hate hayang sodako tapi berat da teu naros kana dirina hoyong sodako teu aya. Ya Allah ieu teh aya naon hate abdi teh diajak sodako teh asa berat-berat teuing cenah ieu teh. Boro-boro ningali boro-boro hayang sodako ningali kencreng wae urang teh cenah teu nikmat. Sok laporan ka Allah. Nya eta nu kadua. Sifat binatang yang kedua kal an'am seperti binatang ternak. Yang ketiga adalah Quran surat Al-Baqarah ayat 65. Walaqad alimtumul ladina tadau minkum. Kata Allah, lihat kalian dan ketahui oleh kalian kunu qiradatan khashiin, aya sifat monyet di manusia. Nu katilu aya jalmi siga monyet. Ari monyet kumaha? Warau, rakus, serakah, tidak pernah berpikir yang lain, dan dia tidak pernah ada hitungan bahwa ini untuk orang lain. Tinggali monyet nampu, lamun di dia Pak geus matak di dia tah, kitu we sangkan ulah ku batur. Matak hebat Nabi nyebatkeun dina hadis, ajmi'il ya'sa mimma fi aidinas, omat anjeun tong kabita ulah nepikeun ka maksa naon anu dibatur teh pindah ka urang. Ulah cek Nabi capek hirup kitu.
kan urang sok ningalinya batur boga ieu hayang pindah ka urang Pak tu tinggali batur geus kabeuli deui itu nari urang pisan kabeuli lamun batur nyeun imah gampang urang tinggal ngecet imah we hayang sarua mah daripada urang neangan hayang imah nu sarua tapi teu kaubedag akhirna kumaha geus bae batur ngarenovasi imah urang milu ngarenovasi minimal cet imah ku anyar sugan nu ngabulan ganti cet atuh tapi Pak saur Nabi jalmi nu teu qanaah capek tinggalin tinggali monyet malah mun dahar geus beak ka handap ngagalaksak ka kampung-kampung kenapa karena hidupnya tidak pernah dia berhenti untuk memenuhi mulut dan ini jadi jalmi rua rawel kawas monyet aya da teu beres-beres awakna teh Pak teu capek kitu we rawel ieu Pak atos istirahat heula atusna tong capek teuing neangan duit teh cenah meungpeung hirup kitu kan bae cenah meungpeung teh meungpeung aya keneh atus ting kaos batur tinggali atus cenah cung berjamaah hoream engke deui we cenah ke geus kolotna ereh kitu kolot jebret Bu teu hudang-hudang kumaha lamun kitu kade hidup yang serakah dan hidup yang dia itu betul-betul tidak dinikmati tetapi dia itu seperti kera sampai Allah menyebut kunu kirodatan khosiin di mana teorina orang Yahudi ketika kata Allah poe Sabtu mah tong ngalalau dikersakeun lauk poe Sabtu laukna murudul kacek Allah teh entong poe Sabtu mah da keukeuh we poe Sabtu teh mah ngalalau tidinya tetep ku Allah teh kunu kirodatan khosiin mereka semuanya jadi kera sifat kera ada di manusia saat ini siapa yang rakus padahal geus aya keukeuh kuduna makan leuwih kartos banyak sok geura nikmat balik pengajian di dieu nikmat ya Allah alhamdulillah ya matak saur pun guru ieu mah pun guru keur di pasantren lamun anjeun keur mondasi imah tong mikiran kenteng nya kartos lamun keur ngieun keur mondasi imah tong mikiran kenteng engke we kenteng mah geus kaluhur ieu mah geura dihandap keneh keur mondasi geus mikiran Pak kentengna mah da molek naon engke deui atuh engke deui cenah mondasi heula we cenah jejeug ke pondasi geus maju geus naon geus jejeug tos kuat mikiran naon taekeun bata engke geus bata naik pikiran naon tuh kitu ari urang mah ieuna ge can geus mikiran dulu Pak engke lamun urang besar bumi cenah nya hoyong dicet kumaha pan can kabeuli imahna ge atuh geus mikiran cet berapa nya cenah bilih we cenah engke teh nya bade di warna naon urang teh ngararaos engkena bakal mah pan can meuli imahna ge nya ieu mah urang alamun heula we atuh tah ibu bapak orang yang rakus dia tidak siap dengan hidupnya mata punten sok aya ningali lain ibu-ibu ya sok ningali awewe nya kita ningali ibu geus keur dahar ngasup-ngasupkeun bari ieu cantak mah kitu geus langsung asupkeun kana kantong mata pangajian teh sok marawa kantong teh eta dah katingali atuh kusim kuring atuh dah lain di dieu lain ibu-ibu di dieu lain ieu insyaallah 3 meter ti dieu ibu-ibu ini ada kitu aja cenah kamu di bumi cenah pun anak pun incu kitu bari lain keur di mah mana teh sieun ku batur debikeun ka lamun aya batur ngeduk teh dipelong cenah urang ti heula jual langsung tuh sieun beakeun tah eta ulahu puntennya urang mah sok ngaji keun we lamun urang nomor genep we tong hayang nyele jadi nomor 2 sieun teu kagehan bisi engke teh teu nikmat tuangna sok kira alhamdulillah kamari simkuring ninggal ibu-ibu anu tuang baso beranak segede lantang baso dapat di jeron teh anakan 13 ku ibu-ibu beak eta baso soda bu eta we cenah lebar ustaz cenah mubajir ya aku abi teh cenah di dahar jeung anakna kitu tapi dah teu kapikir ku simkuring eta baso beranak Pak tes beres gitu teh bakal maksudnya dibungkus 2 kamu sabu kayak senang bilih sajam tidak lapar di gitu ya Allah ibu nah ibu kadek hirup ulah naon ulah syarakah teh bilih naon tah bilih capek jika ditu muka opat naon Allah menyebut kal khinzir ya apa khinzir itu apa babi
Ada manusia yang karakternya seperti babi. Apa babi itu? Babi itu, bapak-bapak, ibu-ibu, dia selalu berada pada tempat kotor dan dia tidak ada cemburu. Jadi babi mah teu cemburuan. Lamun aya nu dilakukan ku dulur nage, walaupun itu dilakukan oleh saudaranya dan dia tidak ada rasa cemburu. Kenapa? Karena babi mah gitu Jadi lamun aya ngalakukeun maksiat teh dilakukan ku guruna teh teu aya kalem dan dia senang berada pada tempat-tempat yang jelek dan kotor. Jadi tersepen dinu bersih teh tersepen. Babi mah kitu gitu kan. Neangan anu loba runtah, anu loba sampah karena dia tidak senang di tempat-tempat yang bersih. Tinggal aya jalmi lamun ngariung di tempat anu saroleh alim. Tapi lamun ngariung di tempat-tempat nu kalotor jeleumana atokeun. Saur Allah dina Quran kal khinzir, orang ini seperti babi ya entong urang nya lamun aya tempat anu kotor lingkungan jelema-jelemana kotor mun bisa urang ngadoa ka Allah mudah-mudahan menang hidayah daya di tempat eta. Nu kadua di mana urang ada di tempat itu kita harus kuat seperti apa? Seperti ikan walaupun kita berada pada air yang asin laukna teu kabawa asin sababna sabab kuat kal khinzir. Nomor sabariji? Nomor 4. Nomor 5 saur Allah ada orang yang dia itu seperti laba-laba. Masalut takhudu min dunillahi aulia kamasalil ankabut. Aya seperti laba-laba. Hari laba-laba mah jalmi anu teu percaya ka Allah tapi jalmi percayana ka paranormal. Jadi ngarah bu tenang pak hatena lamun teu datang ka dukun, tenang hatena lamun teu percaya ka jimat, tenang hatena lamun manehna teu percaya kana ali. Tah nu kieu saur Allah dina Al-Qur'an, dia rapuh tauhidnya, dia rapuh keyakinannya. Ongkos cenah nyebutkeun rezeki teh ti Allah tapi percaya keneh ka ditu. Simkuring kantos nerangkeun aya jami ngajajar dina jarina ali beak kabehanana. Yud ali teh merepet aya 5 kieu we leumpang ini ada atuh ali kabehanana dieusian kabehanana taros teh dupi ali nu eta kanggo naon tah ieu mah usah cenah ngarah loba nu bikarasa ari nu ieu eta cenah anu dina ieu anu dina tulunjuk tah ieu mah cenah ngarah payudagang tah ieu mah khususna anu tengah anu jari manis mah keur awewe jadi awewe saha wae melong ka abdi jora sepeut jadi dia diseungeuna. Tah lamun anu ieu mah cenah bisi aya musuh na manehna teh jo teu puguh-pugus na jo bareuh beuteungna tah kuali nu ieu. Ya Allah, ari nu cingir eta tah nu cingir mah ngarahkeun bojo cenah mun abdi ka mana wae teu katingali kitu. Ya eta kitu jalmi diali limahnana nepikeun ka percaya kanu kitu tah nu kieu saur Allah al-ankabut. Kartos jadi hirup jalma kudu percaya yakin karena rezeki Allah teh kudu percaya teuing karena rezeki anu dibikeun ku manusia. Tapi da ieu teh Pak, teh enteng teh Pak. Teh enteng. Aya jalma nu teu percaya we ka Allah, minta ka dieu, ka ditu, ka dieu. Sabab naon? Sabab dirina teu percaya ka Allah. Nu kieu sapertos sarang laba-laba. Laba-laba dia memiliki kandang yang tidak kuat. Begitu diambil rapuh habis semuanya. Nya begitu. Urang mah kudu siga madu. Nya hirup kudu siga naon? Lebah. Hari lebah mah kaluarna naon? Madu. Terus lamun nyocok jadi naon? Lebah lamun nyocok kade bu, lamun lebah nyocok eta teh jadi obat. Obat ayeuna mah haja jamin kanker anu biom eta teh ladongna teh disengat lebah. Sangat lega di lebah itu bagus itu. Dan ini sudah ada dokter khusus dia itu kalau nyuntik pakai lebah itu disebut penyengat lebah. Lebah mah tong boro-boro bu madu nah lamun nyocona wae jadi obat. Tah urang mah kitu. Mata katingal ibu-ibu ge nu sok kaleuit madu usah lucu. Beda glowing. Ya. Mohon eta Pak kan urang kudu sarua kos madu. Kos-kos lebah ngaluarkeun madu sehat dileueut ku urang jadi diajag kana awak tah eta ibu nu kaopat seperti anu kalima seperti laba-laba anu kagenep ada binatang yang karakter manusia itu seperti nyamuk ma ba'udatan pama paukoha
Fa ammal ladina amanu faya'lamuna annahul haqqu mir rabbihim wa ammal ladina fakafaru fayaquluna hada ma aradallahu bihada. Saur Allah dina Al-Qur'an, tingali Pak nyamuk, tingali reungit mah naon? Mencari untuk kepentingan dirinya dengan cara menyakiti orang. Teh disebutkan teh nyamuk. Daya jami tinggalnya hayang beunghar tapi nyiksa jelema aya. Jadi jami ngadolim jelema hayang beunghar. Kade nu cek kieu cek Allah teh ma baudatan pama paukoha. Dia rapuh moal aya nu resepeun kanu kitu mah. Engke di mana wae aya reungit hayang nyeplak kitu. Kita begitu ceplak teh keluar darahna. Eta teh cara karena dia hidup dengan cara menyedot darah orang lain. Urang mah ulah Pak lamun hayang beunghar ka menyiksa jelema. Bu lamun hayang beunghar ka menyiksa jelema. Omat kudu berehan. Lamun ayeuna aya nu nawar ku urang bikeun we ari aya batian keneh mah. Mu ieu sabaraha? Nang lamun aya nu dagang na katingali miskin tong loba nawar karunya. Da teu gede batina ge atuh. Ma ieu sabaraha? 2003 asna 2004 we. Teh sakitu geus 2003 ge untung bari Bu bala-balana teh segede kieu. 2003 atuh. Nangge semen saeutik. Cenah teh dok 2004 teh cenah. 2003 teh ayaan mah teh cenah ti dituna ge 1700 gaduh 300. Sok emah 2004 mah cenah ku abdi dibeli. Da keukeuh bari manehna teh jelemana teh loba. Ieu mah batina ge tina 3 ngan 300. Cing atuh. Ya. Matak dina Quran disebutkeun ku Allah, aya jelema dolim lamun ngajual sok dikurangan, lamun meuli sok hayang leuwih. Eta teh dolim. Kan ibu-ibu masuk kitu nya. Ibu-ibu apan duitna ge ti bapak-bapak. Tah ge. Oh seneng tambihannya da teh. Urang mah pan can meuli, can ngilo geus diasaan. Ieu na ge can di kilo geus beak di dieu. Aya saparapat meureun. Ya kalau dagang duku tukang duku mangga ibu raosan ini atuh di titah ngaraosan we ngarasaan we kabeh budak punya beres ngasaan beak pun sakilo jauh barang ikut ibu bade eta mesel teh ieu sudah ngaraosan heula sana bisi teu raos atos ngaraosan atos baralik di kitu kade Bu bisi eta teh jadi masalah bisi ngurangan kana rezeki urang lamun geus ngasaan barang batur omat kudu meuli lamun moal meuli tong ngasaan sakitu lamun moal meuli tong ngasaan tose bade meser moal bade sok ngasaan diizinan kudu ngadagangna tapi lamun meuli ngasaan hungkul teu meunang. Nah itu kenapa? Karena kata Allah Subhanahu wa taala disebutkan seperti itu. Kartos ayeuna mah. Jadi nu katilu ulah kawas, anu kagenep ulah kawas. Nah, jangan seperti nyamuk. Apa? Dia mencari sesuatu untuk dengan cara mendolim orang lain. Saya nggak menjamin Pak, saya nggak menjamin ini. Orang-orang yang sekarang dia memanfaatkan musibah untuk kepentingan dirinya. Ieu teh kawas naon? Ieu teh kawas reungit ieu teh. Jadi dia itu hidup dengan cara seperti itu. Matak tinggali Bu reungit mah darah. Lebetna darah. Tah ieu teh ayeuna jalmi teh kitu, cokotan darah keur kauntungan dirina nya. Kita bala leunghar tapi moal lila tines we saeutik jawab aja. Ya. Terakhir yaitu seperti keledai. Keledai itu begini, surat Jumat ayat 5. Keledai mah kieu ngarti ngan teu ngamalkeun. Masalul ladina humilut Taurat. Ya, saur Allah aya jami manehna teh ngarti eusina, tapi manehna teu ngamalkeun eusina dan dia melalaikan isinya. Itulah yang disebut dengan keledai. Ibu unggal minggu ngaji, bapak unggal minggu ngaji. Kade bisi teu diamalkeun lebar. Hanas we ustad teh jejelebetan unggal minggu tapi balik ti ustad teh balik pengajian teh ngadon urang teh ngewa kana ajaranana ulah kitu. Kenapa? Karena inilah manusia berbeda dengan binatang, manusia berbeda dengan tumbuhan. Jelema mah kudu nyari hiji cicing ayana dina tumbuhan, 2 nyaring ayana dina sato, nu katilu eling. Makanya kita tidak boleh mengikuti seperti karakter-karakter binatang yang tadi. Saya kira itu Bapak-bapak Ibu-ibu ya. Hari ini pelajarannya kita sedang belajar 3
sifat atau 3 yang disebut dengan hidup. Hidup teh aya nu cicing, aya nu nyaring, aya nu eling. Kita harus eling, harus dikir, jangan sampai tersifati dengan yang tadi. Mudah-mudahan Allah mempertemukan kembali kita pada kesempatan yang akan datang, dan mudah-mudahan ibu bapak pulang dari sini dalam keadaan sehat walafiat. Titip doa tisim kuring kanggo keluarga sadayananya, murang kalihna cing saroleh solehah, cing digampilkeun rezekina ku Allah. Bapak ge sami Pak, cing digampilkeun usahana, bisnisna nya, dugikeun ka urang teh jadi jalmi anu loba sodaqoh. Mangga wilujeng insyaallah ketepang di tempat anu sanes, mudah-mudahan urang dikempelkeun deui di surga sapertos kieu. Hatur nuhun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.